wala tangkihu jeung maraneh kabe ulah ngarawin al musyrikati awewe anu musyrik hatta yu'minna satuntung maraneh anana can iman wala amatun mu'minatun jeung ari amat anu mu'minah khairun eta leuwih hade mim musyrikatin tibatan awean musyrik walau a'jabatkum sanajan dikatajeun maraneh kabeh wala tungkihul musyrikina jeung maranehan jeung maranehanna ulah ngawin lalaki anu musyrik hatta yu'minu nepikeun ka maranehanna ariman wala abdun mu'minun jeung ari hamba sahaya anu mukmin khairun eta leuwih hade mim musyrikin ibadah lalaki anu musyrik walau a'jabakum sanajan maranehna dikatajieun maraneh kabeh ulaika ari maranehanna yad'una ilan nar maranehanna bakal ngajak ka neraka wal maghfirah bi idnihi kala yang didin anjenanana wa yubayinu ayatihi tanta anjenana jelaskan ayat-ayatna linnasi ka manusia la'allahum yatadakkaruna supaya maranehanna jeung pelajaran wayas'alunaka jeung maranehanna nanya ka anjeun Muhammad Min haitsu amarakumullah di mana
anu wae anu Allah marintahkeun kamaraneng kabeh. Anu bersih karena mencintai nisa hukum ari pamajikan maraneh kabeh harusul lakum eta teh ladang pikeun maraneh kabeh fa'tu harsakum datangan ku maraneh kabeh eta ladang anna syi'tum sakarep maraneh kabeh wa qaddimu jeung lakukeun ku maraneh kabeh diampusikum ikeun diri-diri maraneh kabeh Wattaqullaha maraneh kabeh kudu takwa ka Allah wa'lamu anyahkeun maraneh kabeh annakum mulaku yen maraneh kabeh bakal patepangkeun anjeunanana wabashshiril mu'minina yang bere kabar gembira jama-jamaan iman. Yang bere kabar gembira jama-jamaan iman. Balawang isadena urang lajeng gende. Ada tahrim minallahi azza wa jalla alal mu'minina ayat tazawwadul musyrikat min ubadatil awsan summa ingkana umuha muradanu annahu yadkhulu fiha kullu musyrikatin min kitabiyah wa wasraniyah faqad khasa min dalika nisa'u ahlil kitab biqaulihi wal muhsanatu minal ladina utul kitaba min qablihi ida'at aitumuhunna ujurahunna muhsinina ghaila musafihi ieu ayat mangrupakeun haramna pengharaman di Allah kerjama-jama mukmin bikin ngawin awewe anu musyrik. Jadi ieu teh ayat teh ngaharamkeun Allah ngaharamkeun kajama-jama mukmin bikin ngawin awewe anu musyrik. Min umdatil awsan nyaeta awewe anu ibadah anu nyembah karena ausan. Jadi disebutna ausan. Pan aya ausan, aya asnam. Min ubdatil ausan, au ubdatil asnam. Ari ausan mah teu katingali. Teu aya bungkeuleukanana. Gaib. Gaib teu. Jamaah percaya kahiji perkara cek manehna ieu teh aya anu ngageugeut jalma percaya ayana Nyi Roro Kidul. Nah percaya eta teh nepikeun ka mana nyembah boga keyakinan seperti yakin ka Allah. Oga sifat seperti sifat-sifat Allah, maka itu disebutna ubdatul awsan,
Al-Kausar. Ari asnama aya bubulukanana berupa patung ya, berhala-berhala atanapi naon wae anu dijadikeun sesembahan pikeun maranehanna munggul kana aya berarti lamun kapungkur ya aya patung badan suwa yagus yaub saran Nasr di zaman Nabi Nuh. Wadan suwa yagus yaub Nasr eta teh patung anu asalna jalmi-jalmi anu saroleh. Sate acan Nabi Nuh diutus ya, sate acan Nabi Nuh diutus tos aya jalmi-jalmi anu saroleh anu mana aranjeunna teh ngajak ibadah ka Allah. Para ulama, para ajengan, para kiai itunya ngajak ibadah ka Allah. Sabab asal muasalna manusia itu kabeh ge bertauhid. Kullu mauludin yuladu alal fitrah. Abawau yuhawidanihi ayuna sirani au yumajisani. Setiap bayi dilahirkan ke alam dunia alal fitrah, ayatina suci alal fitrah alal tauhid, ayatina ketauhidan. Inung bapakna anu bakal ngayahudikeun, inung bapakna anu bakal nganasranikeun jeung ngamajusikeun. Hadis anu kadua, inni khalaqtu ibadi hunafa. Hadis qudsi. Kaesna kaula nyiptakeun hamba-hamba kaula hunafa dina kaayaan hanif. Fajaatul syaitan. Tuluy datang babarana setan, fajdalatum angdidihim. Maka setan nyoledatkeun maranehanna dina agama maranehanna. Membisikan, diharewoskeun harita mah dijen patung wadan suwa yang geus teh nalika maot tuh didamel patung teh supaya maranehanna teh nalika ibadah kalau itu mengenang jasa-jasa maranehanna. Ya mengenang jasa maranehanna. Jadi ibadah teh khusyuk. Sebab marahan pikeun ka janten jalma bertauhid teh tah. Ya. Sebab ku sababna jama-jama eta damel patung. Generasi kesatu masih kena kuat ibadah ka Allah. Generasi kedua mulai melemah. Generasi katilu anu akhir damel jembat kana eta patung. Akhir zaman nyembah karena eta patung. Jadi henteu langsung harita ya, langsung disembah teh prosesna kitu. Dijieun patung supaya mengenang jasa maranehanna. Begitu dia mulai ya keimanan teh luntur akhirna teh nyembah karena eta patung. Naon bari tadi teh pajaat teu syaitan pazdalhum an dinihim, datang setan nyoledatkeun tina agama marah kalimatna, nyoledatkeun tina agama maranehanna, tina agama maranehanna, tina tauhid. Sebab tadi berdasarkan hadis setiap budak dilahirkeun aya dina fitrah. Dina hadis qudsi, kami nyiptakeun hamba kami munafa'a dina kaayaan hanif. Ya ini ibadah karena eta patung. Maka diutus ku Allah Nabi Nuh. Nabi Nuh diutus ku Allah Nabi Nuh. Umat geus rokah ibadah karena patung teh. Geus kuat. Tapi kan ka di Mekah oge
patung teh pabalata. Ya penjuru aya patung, di imah aya patung. Terus kantenan di jero Ka'bah aya patung. Cek maranehanna kami cenah teu ibadah karena patung illa liyuqarribuna ilallahi zulfa. Kajaba ngadeukeun ngadeukeun kahayang kami ka Allah. Jadi kahayang manehan teu langsung ka Allah lewat eta patung. Ya Wadan, Ya Suwa, Ya Yahus, Ya Unasar. Kaula terbuka kahayang. Mugi salira nepikeun kahayang kami. Hayang naon gitu. Lain nyebut hayang naon lain patungna dina hatena da. Hayang naon diungkapkeun hayang beunghar. Lamun ayeuna hayang nyalek, ayam menang dina nyalek, kan leres. Seueur. Calon-calon leg-legeup daratang ka dukun ka dukun, manehna ayam menang. Dan pengakuan dukun itu kitu. Yang naik pangkat jeung sajabana. Nah baheula mah kana patung eta. Tepikeun tahayang kami. Mana kuduhum illa liqribuna ilallahi zulfa. Teh cenah kudu supaya mana pikeun wasilahna teh eta patung. Dari mang urang geus diparentahkeun lewat wasilah keur ngalepikeun. Ngan teu saperti kitu. Teu salah saperti eta. Marana masalah. Nu nganepikeunana anu dijadikeun wasilahna sebuah benda. Benda paeh ya boga suku teu bisa ngalengka, boga leungeun teu bisa ngopepan, boga ceuleuh teu ngadeg, boga panon teu bisa nempo, bisa ngiceup tapi kenta laleureun teureup dina irungna oge teu bisa ngebah-ngebah. Doi patoli buwal mentuh kacida pisan lemahna anu menta jeung anu di menta asal usul adil nakut itu masih kena kuat kerjama-jama anu ngaku Islam kerjama-jama muslim tapi muslim nah. Sebatas KTP kamari rame ya. Jawa Barat, Gubernur Jawa Barat Ridwan Kamil pesen patung Soekarno arek di terapkeun apa ayeuna mah sebagian kelompok nganggap ka Soekarno bukan maling bisa jadi loh. Ridwan Kamil pamana geus teu aya, para ulama geus teu aya, para ajengana geus teu aya, akhirna mah Jawa Barat nganggap kana eta patung Soekarno teh melebihi bahkan disamikeun jeung Allah. Bisa jadi kitu matak ditentang. Ibaratna mah cenah tinggal 10% deui. 10% deui. Kumaha Ustaz cenah eta teu tiasa 10% ari sebatas pos upaya mah urang da ari jalma anu boga kakawasaan mah ditentang oge ditolak oge noyon doe dina kadoliman terjadi berketelamun sing geus di adegkeun runtuhkeun bisa wae umat Islam Jawa Barat. Umat Islam Jawa Barat terkena kuat matak para berupaya berusaha keur ngahancurkeun umat Islam Jawa Barat. Beda jeung Jawa Tengah, beda jeung Jawa Timur. Jawa Barat termasuk umat Islam anu solid. Ditentang kapan-kapan. Ayeuna jadi asal muasalna teh kitu. Mintina mah ieu true ya kan cenah mah dijadikeun we pangeran. Jadi madhab mah Ustaz. Oh nya di pemodel di Kuantren. Panji Gumilang madhab Soekarno. Dan diam-diam. Nah itulah
Jadi sadayana jadi diurang dia ayeuna rame. Ngan teu kana mediakeun biasa da. Teu kana mediakeun. Ya. Kana mah rame. Di Bandung teh Jawa Barat terutama rek kadamel patung sultan tentang umat Islam itu para ulama termasuk di Persatuan Islam di Muhammadiyah di NU menentang bahkan ratingnya teh beureum Ridwan Kamil hari kamari marame Ridwan Kamil teh nyunan masjid dapat di samping nyunan masjid ternyata ya, ada juga rencana ngadegkeun patung Soekarno biaya lain 100 juta 200 juta dan ini patung Soekarno miliaran ayeuna saurna mah tinggal 10% deui dipesenna teh di Jawa Tengah pesenna dicanakan mudah-mudahan tong jadi tong jadi sabab biang keladi na jalma korupsi lakukeun ka Malaysia dan ini nama kusabana anu geus teu yakin ayeuna Allah musyrik nah termasuk dina bab pernikahan wala tanjiul musyrika talaki nu mukmin ulah ngawin awewe anu musyrik haram hukumna hatta yuqinu satungtum maranehanna iman lamun saya geus iman mah teu naon tah lalaki unggul anu teu meunang ngawin awewe musyrik teu wala amatun mu'minatun dari musyrikin walau anjabatku walau tunggu musyrikin hanya kita di awwe mu'min temenang awin lalaki anu musyrik hatta yu'minu dikir kamarana iman walau abdun mu'minun khairu min musyrikin tadi mah disebutkan amat anu mu'min lewi hade dibandang awwe anu musyrik hamba sahaya anu mukmin dari hadir di Batan ya, di Batan lalaki anu musyrik dari amat itu kan hamba sahaya kan awewe ilhakina ampun nah, jadi jelas ya, meningkane ngawin artinya gitu meningkane ngawin amat anu mukmin di Batan ngawin awewe anu musyrik meningkane ngawin hamba sahaya anu mukmin di batan gawin lalaki anu musyrik walau ajabakum walau ajabakum sanajan marana pi kata jieun pi karesepeun ya, jadi sanajan pi kata jieun nya naon dina harta bisa jadi dina harta na dina dadeg pangadeg kan seueur kajadian awal terutama awewe-awewe anu mukmin dikawin ku lalaki anu musyrik sabab katajina ku harta banda biasa nu kitu ya, harta banda ku di kubang pari aya kamari kumaha ka urang kubang pari mangga ya tatama panon nyun imah wala imah nantar coba gede lanjut tanya kapan pasantren tapi pada saat ini sebab itu bisa jadi marah-marah punya punya tujuan maka Allah nah Allah alasanana itu sakedik Allah sabab maranehanna ulaika yad'una ilanna alasan Allah eta teu meunang atalaki haram hukumna ngawin awewe musyrik atawa lalaki musyrik ulaika yad'una ilanna sabab maranehanna pasti ngajak kana neraka
tong dianggap sepele karang kate artinya gitu. Hayang nido dulur intinya dikawin kumaha jadi ahli neraka. Maka Allah dina ayat anu sanes ku angkusakum ku ahlikum jaga diri maraneh kabeh dina siksa neraka tong dianggap sepele bahwa neraka teh rongkah. Maka dengan Quran disebutkan syadidul iko, ya, berat pisan siksaan yang dianggap sepele. Nah biasanya awewe anu mukmin itu sok katajin ku harta banda diiming-iming diiming-iming dibibita. Dikecualikan bangun sonat minaladina utul kita jeng awe-awe anu bersih di kalangan ahli kita mamuna. Namun ayak mah pertanyaan ayak ke ayak bangun sonat kajaba awe-awe anu suci di kalangan ahli kita. Dari ahli kita bapak sebenarnya maraneh anak kekis musyrik wal musonatu minal ladina utul kitab mingkoblikum jeng awe-awe anu bersih di kalangan jama-jama anu kepalin kitab disamai maranek kami tidak ada itu muhunna ujurahunna apa sayang maranek kami merek mas kawin artinya dikawin gera musinina musin bila misalkan pikir dikawin lain rek dijen gundik dan dijadikan simpanan ini benar-benar yang ditikah tapi muhsanat ahli kitab anu muhsanat baru lama aja mana anak aku ahli kitab tapi muhsanat bersih artinya mana anak ahli kitab anu ngamalkan ajaran toret sarang injil menang gitu namun akhirnya ayat ya kan beren sulit. Jadi kalangan ahli kitab. Nah jadi alasan Allah ngaharamkeun kalawati musyrik ngawen awewe musyrik atau awewe mukmin ngawin kalawati musyrik ulaika yadmuna ilan wallahu yadmu ilan jannati wal maghfirah. Sementara Allah ngajak ka surga jeung kana pangampuran bihidih kelawan budi anjir ayubayinu ayati lina sila allahum yatadakarun serta Allah menjelaskan ayat-ayatna supaya manusia supaya manajan arin matak diurang terutama jama-jama anu populer artis itu ya lo baru kawin ka artis muslim kawin ka salianti muslim itu kawin aja di Indonesia kadang minimalnya di Bali di luar negeri sebab di urang aturan gitu bisa sah pernikahan itu kalau satu agama satu keyakinan bisa sah perkawinan itu lamun sek beda jenis aturan undang-undang itu maka karawinan teh tidak luar. Tidak gitu, ahli setan berusaha berupaya pemacara. Firmeng kolken manusia dina jalan anu bener deh. Berbagai upaya. Surat Al-Arab bagian sering dikemukakan. Diharap, ditukang, dikatuhu je, dikencah, digoda ke manusia. Jadi tingker. Diharap, supaya ragu karena poe kiamat ditukang hubur dunia nah iya hubur dunia bibita ku dunia non manusia geska taji urusan dunia pasti urusan akhirat bakal dikandung gitu. Dikatuhu ragu karena al
Quran. Dikenca uzayyirhum bil ma'asyi. Kahirupana dihiasi ku maksiat. Di tingkat manusia. Cek setan illa ibadah al-mukhlas. Kajabah apa bagus di anu ikhlas anu manteng ka Allah. Mata kaluhur mata bisa. Artinya manusia anu bertauhid anu tawakal ka Allah setan teu boga kakuasaan. Ikin ngegoda maraneana. Eta nu kahiji, nu kadua masalah head. Wa yas'alunaka 'anil mahiyyah wal huwa adam fa'tazilun nisaa fil mahiyyah. Maranehanana nanya ka anjeun Muhammad cenah geuti head. Kul bejakeun huwa adam eta geuti head teh geuti panyakit. Geuti kokotor. Fa'tazilun nisaa jauhan. Kumaraneh kabeh awewe fil mahiyyah dalika eukeur head. Wala taqrabuhunna hatta yatama tong adeketan barana satuntun barana can besi. Secara umum ayat dia teh paling sadaya nalika awewe jauh tong dideketan tong ditoel tong dicium gitu jauh banget gitu. Namun datang gitu maka ditafsirkeun ku Rasulullah ku hadis nalika istri Rasulullah tujuh head Rasulullah biasa mubasyarah. Dia anu dimaksud Pak Tazilun Nisa Abdul Mahid jawab ku marane kabeh awe keur head teh. Dan artinya dikucilkan beda pemahaman-pemahaman sebagian kelompok kepunggur geung kalamun sing awe head teh panggieunkeun tempat dikucilkeun di kulawarga diasingkeun. Tapi maksudnya apa? Ya sanes itu. Rasulullah nalika istri nanti juhes di Aisyah terutama. Rasulullah sok mubasyarah. Mubasyarah itu bergaul, pantau. Ya. Anu temenang tenang, eta temenang. Nah ini walat akrobuhunna hatta yatuna. Ulang ada ketan. Artinya wala taqrabu dengan deketan teh nyata migawe pagawean eta. Sapa temon teu meunang teh eta. Angka kubur mah kitu memaknai ayat teh ada sebagian kelompok. Jadi pami istri keur head teh diasingkan di keluarga, dijauhkan. Amun ada irit-irit mah kalindung maneh. Sebab punya anggapan yang istri anu hente ya, kotor padahal disebut kotor di dia nyata kotor getih nah ya, panyakit anjir kesehatan oke lamun hiji istri keur head geuleuy disetubuhi apa akan menimbulkan yang taunya nyata kanker rahim. Nah nah maka ditaraskan permasalahan dia ya intinya ke kesehatan manusia sama berbajal anu kalangan komodai upami istri kerhen lah libido sek itu meningkat ya. Libido sek itu meningkat ayat aturan dina agama nabi kengga ayat istri dapat kerhen itu kuat manehanan daulah jadi dia ya ku Allah diatur teh intina mah geus kesehatan-kesehatan manusia. Hatta yathurna pikeun kamarana bersih. Ya geus bersih mah geus eureun. Geus saat. Nah anu dimaksud geus saat itu kapan aya nu kumaosan. Lamun saya upamana istri abdi teh tos bersih tina haid, geus bersih tina haid. Tak usah habis apal harus bersih. Ku abdi tidak tangan. Manehanana can mandi. Ku abdi tidak tangan. Bersih berang, bersih jam, non jam asar. Mana penting kan tidak tangan. Kening ulah
sabab anu dimaksud yadhurna faidat atau harna tafsirana faidat kasalna lamun sing manana geus mandi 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 junub faidat atau harna kalimat faidat atau harna di mana-mana marana geus suci anu kalimat atau harna faidat ingtasalna lamun sing manana geus mandi fa'atuhunna pendatangana geus mandi. Dan laki-laki lamun istina keur hayang teh sok diintip. Pas ka kamar teh ada salat alhamdulillah. Kuat siap-siap. Terus apal. Dodoho eta teh. Sabar. Aina tatawarna fa'tuhunna min haitsu amarakumullah. Datangan. Datangan marana min haitsu amarakumullah di mana wae anu diperintahkeun ku Allah. Karena anu diperintahkeun ku Allah. Innallaha yuhibbut tawwabin wa yuhibbul mutatahhirin. Naon margina kudu datangan sabab ari pamajikan marana kawe teh harsul laku. Nisa hukum harsul laku ari pamajikan marana kawe teh. Lil ibarat sawah. Tempat bercocok tanam harsul sawah Allah ya. Jadi ada kesamaan dengan sawah dina segi naon dina segi bercocok tanam harsul lakum patu harsakum annasikum pegatangan eta sawah annasikum sakarep anjeun. Rek diharap, rek ditukar, rek digigir, rek bari ngajreng, rek bari gogolera, rek bari jungkir balik jing. Anna situ Jakarta asal karena sawahna. Asal karena sawahna. Pan tadi gak disebutkan pak tuhuna min haisu amarokumullah datangan maranehanana. Min haisu amarokumullah. Kade ulah dilanggar. Da ayeuna mah bari sada kelompok-kelompok jelema anu teuheul kana Islam hayang ngalanggar hak eta ngadatangan pamajikanana teh lain kana tempatna ayeuna mah teu bari sada lain kana tempatna itu perkara diharapkeun teu meunang pek datangan min haitsu amarakumullah. Atak pak tuhar sakum anda situ, anapun gaya kan terserah. Seperti seorang petani datang ke sawah. Kecil. Ayah anu majun. Anu ke mana? Anda situ. Apa ayat di hadis saja ma'anu pada tangan pemajikan anak min zuburiha dibelah tukangna maka bakal ngalahirkan budak anu juling. Hadis eta bertentangan jeung ayat Al-Qur'an. Ya. Cek Al-Qur'an, patuhunna harsakum anna situ patuh harsakum anna situ. Itu mangga telang. Asal kana tempatna. Wa qaddimu li anfusikum lakukanlah dengan diri maraneh kami. Wattaqullaha hadirin tetap kudu takwa ka Allah. Wa'lamu annakum mulaku yang maraneh kami itu bakal patepang jeung anjeunna. Wa basyiril mukmin mereka baru kira jama-jama. Jadi bari sadayana jadi jelas bahwa Allah jadi jelaskeun dijentrekeun nu kahiji patali sareng masalah nikah menikahi awewe musyrik atau lalaki musyrik hukumna haram kajaba ya, ahli kitab anu bener-bener awewe ahli kitab anu bener-bener bersih bener-bener manehanna iman mana kitab heula nu kadua ngeunaan masalah haid yen geutih haid teh geutih azan geutih pajak kokotor singkahan jauhan om didatangan anu dimaksud
disingkat di jauhan kemitraan yaitu jima al jima sabar temam okay. Anapun sajan di eta mamanga ayuda tato harna kamu segeus bersih tato harna di ibdasalna namun saya eta isi di geus mandi geus eureun tina hedna tuluy mandi masana mah kitu geus eureun tina hedna tuluy mandi jadi ulah geus eureun head langsung didatangan geus eureun tina hedna tuluy mandi maka pak tuhunna min haitsu amara polpek datang kumaha cara ngadatangan maranehanna bisa hukum basrum pak tuhan sakum anna situn sakarep panane kami rek di belah mana wae mangga kenging pakondimu li ambusikum teras sing emut waqtaqullah sing takwa ka Allah mari sadayana ku bakal dipertanggungjawabkeun di hadapan Allah ya waqtaqullah wa lam annakum mulaku wa basyiril mukminin sing ingat naon anu dilakukeun kumaranae kabeh bakal patepang sareng Allah dipertanggungjawabkan di hadapan Allah serta berkabar gembira jaga-jaga sakitu biasa diatur mudah-mudahan ayo manfaat guna serempat teman-teman mohon ke pengawasan Al-Falak Ustaz Isa Ansori Pak dan Isa Isa Isa